Kiper. Tenang. Aing main kos kodong Messi. Tapi euweuh nu nyokong aing. Lah sugan-sugan bae minggu hareup atawa iraha ge aya nu nyokong. Aing kudu kumaha deui jeung latihan unggal poe. Capek aing latihan bari keur lah. Balik lah aing lah mending nonton bola. Woi Bot, mana sih ya? Abu dabut pugu aing Messi. Messi teh kos kitu beungeutna. Ih, dia mah aing tadi tas latihan. Nasib. Oke deh coba. Iya, iya Messi, bener iya Messi. Iya Messi. Atuh lah Messi saha jeung aing. Coba kan dulu. Messi ka dieu menyon, ka dieu miring. Iya Messi ya. Kurang elot doang Messi. Lah sia mah. Geus lah, yang balik. Messi ngambek. Cak sa Messi. Teh budak. Abu dabut pugu aing Messi. Woi, Bud. Kemana sih ya? Ini abu dabut aing Messi Messi. Apa ini geus di sisi? Messi. Deal, deal geus di sisi tuh. Sia torek. Messi. Saya mana nama? Moal ngarti. Oh. Potokeun. Hah? Messi. Non? Potokeun. Foto, foto Messi aing Messi. Mumpung keraya. Non geura anjing geura. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8. Sama dengan berapa? Ih, sama dengan berapa? Ayo gente. Belum. Aing puyeng. Atuh aing Messi lain. Ayo foto-foto. Geura geura geura. Hiji, 2, 3, 5 nya. Oh, apa? Geus. Nah. Mantep kan? Cuci ke mesin cuci. Bagus Messi aing mah. Ayo Messi. Messi kemana? Ayo nonton bola Lip. Hah? Nonton bola siaran langsung. Siapa? PA makalan ngalak kangkung pan le. Jangan torek. Coba tadi ya bagus ya tapi yang ini nonton bola guna ngalak kangkung nyambung sia mah. Nonton bola siaran langsung. Geus kumaha cak sia bela. Jangan torek, puyeng. Bingung nih gue. Ini bola bari ngalak kangkung cenah. Aya aya bae si tadi arana. Messi. Ajak, ayo ajak. Oh, ajak yuk. Nil bola. Ini si Messi tadi. Kawan. Woi, halo, halo, halo. Gimana kabarnya? Woi, Pel, cager. Gila. Ayo, Pel. Salah yuk. Aya si Messi ngajak nil bola. Kemana? Oh, tadi kan lo tukang beca tadi. Messi. Oh, Messi eta. Messi kita mau kunti di lot. Mainan kos gitu. Main foto. Lanjut berangkat moal yuk. Kemana? Ih, nil bola. Nil bola? Di mana ya bola? Nya cenana tadi non. Tadi teh non cenah. Nil bola siaran langsung. Siaran langsung cenah. Siaran langsung. Hayu. Oh, aing salin heula ieu nya. Sini. Sugan aya cewek di ditu. Bu, bisa bae. Hong situ geura. Lagi ludehkeun ka sia. Nah. Ayo, ayo berangkat yuk. Ayo. Itu. Yuk. Lain urang di ditu jadi kerusuhan urang mah. Ieu kula nangguan si torek. Sia. Torek mah biasaan warnanya we naon. Kong. Kong. Ayo dulu bola yuk. Oh, ayo bola. Oh, mana? Di ditu. Ayo, engkong ke bunuh tuh. Ayo nya. Oh, iya. Kayak kadinya adanya. Oh, ayo. Ma. Mantep tuh. Oh, kasep. Kasep sia. Aku kena kan. Duluna bari nonggeng. Ciwai-ciwai teh adi kabeh. Waalaikumsalam. Woi. Ayo diajak bola mah. Diajak main bola. Ih, salaman nih enggak bola. Kabeh ngantri. Laju di kemarana bola di mana? Tuh di situ di sawah ada bola. Itu engkong mah buru-buru. Lain kolot-kolot saya ngilu bola anjing. Itu kan keur ieu mah angkong keur gagah. Udah coba. Atuh ieu ieu jeung tah. Sepatu raon nya eta. Oh, pikun model bae. Merek naon, merek naon? Pikun. Oh, pikun maneh mah. Aduh, di toko na ieu mah. Ieu anti air. Anti air. Sekali kena air palid. Palid. Kongkong mah palid. Salah makan. Aduh aing. Bukan ini. Macam-macam bae. Izin tante. Geus lah. Geus Kang diuk lah Kang diuk diuk. Aduh. Lain, aing dulu bola emang resep ke bola. Resep. Kok meresep, kok mau taruh meresep. Sok main bola ke ini sok. Wih, pugu tadi jadi kitu labuh abara. Lain gedeng-gedengnya cenang kok mah tendang ada muser ho. Tadi dia muser. Sama bas. Aing pegal deket tadi kitu bae. Pedang lah yang mantap karakter. Keduluan. Mantap tadi. Yang sila be lah. Tah kitu jeung Ronaldo. Ulah ngarengkos si Messi bae jakarunya jagoan aing. Ya amun belum galon keren ya kok. Amun haus ngarik kitu doang. Bener Messi main aing mah. Ronaldo bener. Terus wasit teh mah rada curangan ya goblok. Hari si Ronaldo mah jadi penaltikeun tadi selai. Si Messi mah penalti goblok dasarnya goblok goblok sia mah wasit. Yang digenti ku aing wasitna lah jeung bebek. Da cicing bae. Aing masih nek mesan kengkong, merek sepikun. Sepikun. Apa wae. Atau jeung pake nganjang ge asupnya. Wih, aduh hebat lah. Yo, yo gasnya yo. Kong langsung bae kong lah. Sakit tangan. Kong selatrong mantep kong. Ngebulak-bulak gurih. Gimana ya narako gurih? Brand micin ya. Wih, tinggalin ieu. Iya, bawa. Ayo ayo ayo. Tung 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 tung. Aduh aya anu ngajak taruh. Aya. Bawa duitna teh. Kong hayang taruh. Duit tuh. Ih, dulu ge. Oh, bener. Kong, yo ya. Ieu duit sebenerna mah nu posisi teu hade teu dina dompet. Kuduna sakantong. Geus taruh jeung aing taruh. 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 Woi, itu loba ieu. Itu kan atuh. Terus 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 terus. Gol! Tak kitu jeung. Wuh, sama goblok. Tadi sugan Messi pelongo. Seper ieu mah yo. Wah, bener yo, dan mulai. Pel. Lah. Mulai yo. Yuk lah. Udah rame. Naon? Sepi amat jeung bola kok. Itu bola. Can mulai, can mulai. Can mulai. Mulai mesti jadi kakek mah yo. Sabar, lumayan nah. Sabar, sabar. Kan di sana. Aisyah di dia. Mana nu main bola yuk? Itu bola, pan aing menilai bola. Astagfirullahaladzim. Oh iya, main bola. Aing aing menilai bola. Menilai bola aing menilai bola. Aduh, aing mah jelema edan dipercaya sia mah. Iya, gitu ngomong ke budak, cek aing nek nilai bola, aing mah tuh bola. Sia ngomong lip streaming. Atau itu langsung tuh. Tangan ke bolana tuh. Bola edan ieu mah teu bener mah. Urang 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 urang. Langsung. Aing sia. Acek aing aing aing. Aing aing bola. Sebenarnya nu kos kieu mah. Kegawean kabehan nu kos kieu. Aing ngomongna nilai bola tuh, bola itu bola nah. Aing aing menang bola. Aing menang bola. Jelas. Aing aing menang bola. Siap, siap, gawean bae. Aing gawean sakit. Jelas. Bawa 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 bawa. Gotong gotong. Satu, dua, tiga.